sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Idla dalila ala tariqi ilal ilah illa mutaba'atur rasulil mukmila fi halihi wa fa'ilihi wa maqalihi fatataba'anna wa tabi'an la ta'adila. Idla dalila karena henteu aya anu nunjukkeun ala tariqi nempuhkana jalan ilal ilahi ka Allah illa mutaba'atur rasul kecuali nuturkeun kana jejak langkah rasul al mukmila anu sampurna fi halihi dina tingkahna rasul wa fa'alihi jeung pirang-pirang padamelan rasul wa maqalihi jeung pirang-pirang cariosan rasul patatabba'anna mangka kudu nungtut nuturkeun temenan anjeun wa tabi'an jeung nuturkeun temenan anjeun la ta'dila ulah rek mengkol aranjeun. Faidatun fi makna tasawuf. Kamari tos diuningakeun bahwa inna tasawufa kullahu lahwal adab, bahwa sesungguhnya tasawuf itu seluruhnya mengajarkan tentang etika tata krama adab-adaban. Jadi sanes dibahas masalah hukum, bukan pula masalah keyakinan, ya, akidah, tetapi masalah adab-adaban, zahir jeung batin. Maka dina bait eta ditambihan faidah. Ari faidah itu adalah ilmu tambahan di makna tasawuf. Dina makna tasawuf. Ilam anna aqwalal masyayikh fihi tazidu ala alfi qaulin. Jadi ulama mendefinisikan makna tasawuf itu hampir bahkan lebihnya, tazidu itu lebih dari 1000 definisi apa itu tasawuf. Naros ka ieu tasawuf teh naon jawabna kieu, naros kana ieu jawabna naon. Geuning beda-beda ieu teh tasawuf teh didefinisikeunana teu jiga ngadefinisikeun kata-kata yang lain karena tasawuf ilmu rasa, ai rasa ya kumaha nu ngarasakeun we. Ngajawab mah gitu. Sehingga dina kitab Awariful Ma'arif lebih daripada 1000 definisi tasawuf. Benten-benten. Di antawisna Imam Junaid al-Baghdadi pada sallah, beliau mengatakan tasawuf itu ayumi takal haq angka wa yuhyi kubika wa yuhyi kabihi. Yang namanya tasawuf itu hirup paeh ku Allah. Imam Junaidi mah kita singkat. Tasawuf itu hirup paeh ku Allah. Dina harti jalmi sufi mah geus teu ngarasa sagala rupa teh kecuali ku Allah we. Aya kabungah ti Allah, aya teu pernah ngarasa mun teu ku aing mah jauh we tina bahasa kitu teh nya. Aya sagala rupa hirup paeh ku Allah. Bungah ku Allah, musibah ku Allah eta tos kitu we. Imam Junaidi gitu teh. Yang enggakeun ka Allah sadaya rupina geuning. Di antawisna deui Bashar bin Haris as-Sufi man sofa qalbuhu lillahi ta'ala. Orang yang senantiasa membersihkan hati karena Allah. Ya. Lain karena hayang jadi wali Allah gak ada. Aya jalma getor riada supaya menang karomah, supaya diangkat jadi wali Allah. Sanes. Di non orang ngabersihan teh pindah pi orang Allah we lillahi ta'ala karena Allah. Ya. Riadohan, seueur zikir, seueur maca sholawat, seueur maca Quran karena Allah we entos. Itu sufi cenah ge. Ya, orang sufi seperti itu. Aya dari Umar bin Utsman al-Makki ayyakunal abdu fi kulli waqtin bima huwa aula bihi fil waqti. Seorang hamba di setiap waktunya melakukan apa yang lebih utama. Ya, lebih utama di setiap waktu. Jadi ngalakukeun perkara aulana dicandak anu langkung utamina. Ya. Contoh seperti
aya katang tuan jama, aya katang tuan kosor, teu milih eta abi mah. Nah cek ieu mah sufi mah nyandak nu aula na we pokona mah. Kitu nya. Pokona mah nu paling utami, nu paling afdal eta nu dicandak, eta jalmi sufi cenah ge. Wa minha qaulu Ruwem. Imam Ruwem ini ahli tasawuf sekaligus ahlul Quran. Hanya saja fikih mang tata Dawud Dohiri. Ruwem mah ya dina iya risalah Al-Qusairi. Dinya kan aya Tabaqatus Sufiyah. Jadi pami mendak nami-nami tokoh sufi aya dina Imam Qusairi. Nah ini Ibnu Ruwem ya, Imam Ruwem ini ahli Al-Quran, beliau juga ahli fikih, tetapi sering ngangge fikihna fikih Dawud Dohiri. Numawi Imam Ruwem tepati terkenal na kitab-kitab Ghazali, tepati aya ya dina naon seperti dina Ihya teu muncul moal aya Imam Ruwem. Naon cik diantawisna fatwa Imam Ruwem. Non fatwa Imam Dawud Dohiri. Ya, Imam Dawud Dohiri kan boleh menikah tanpa wali. Makanya moal aya dina kitab-kitab Syafi'iyah. Ya. Jadi ngesahkeun nikah tanpa wali itu aya. Nah, kenapa bisa dimunculkan dalam hasanah Islam? Karena ketika di waktu-waktu tertentu, terdesak dan tertentu, daripada zina boleh dipakai. Sehingga dipunculkan dina hasanah keislaman, keilmuan. Nah, tetapi Imam Syafi'i melarang. Gitunya. Dimunculkan karena memang suatu saat pasti terjadi. Dan moal ge muncul Imam Dawud Dohiri lamun teu pernah terjadi kemadorotan seperti itu. Gitunya. Ya modalkan orang itu gubrag di bulan, di jalma ngukur duaan gitu jika Adam sareng apa misalkan nanya. Nah, itu Imam Dawud Dohiri kan gitu. Dawud Dohiri. Numawi teu mudawan kan? Dawud Dohiri mah dan mudawan memung opatnya Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, musa gitu-gitu. Adapun Imam Dawud Dohiri ya termasuk mujtahid, cuma tidak mudawan. Kaulna ogenan jarang disebat atuh dina kitab-kitab Fathul Mu'in dina ieu ana. Margi seueur kaul anu ya kitu. Nah, termasuk nu sok nyandak Dawud Dohiri teh Imam Mas-Tohorinya. Imam Mas-Tohori tainan tahi hayam teu najis oranjeuna mah Imam Mas-Tohori mah. Pokona segala sesuatu anu halal dagingna teu najis tahina. Gitu. Tapi nu haram nya najis. Ya matak lain kade itu najis teh berarti halal. Engger ulah di dahar. Ente najis tikotok ting malah ulah diasaan. Gitu. Jadi tidak setiap anu teu najis halal dan tidak setiap yang halal wajib dimakan. Model punten vaksin ya. Vaksin sok aya nu ngadaralih cenah. Tuh kan MUI cenah tos ngaluarkeun fatwa. Fatwa halal. Sanes fatwa harus, bukan mewajibkan. Halal gitu nya. Sapertos Kanjeng Nabi nalika nuju ngariung para sahabat pan laparnya hoyong barang tuang. Daya tuangeun di gurun teh. Ai korodak teh aya dob-dob. Dob-dob itu bukan bayawak nu di urang, da eta mah jiga sejenis bayawak tapi nu hirup cuma di darat tuh da. Ai bayak di urang mah kan bisa hirup di cai oge. Nah, maka eta dob-dob teh diboro tuluy dibeuleum dimakan. Ya, dina kaayaan nuju lapar gitu. Kanjeng Nabi sami lapar? Sami. Kanjeng Nabi nyaram teh? Henteu. Nuang teh? Henteu. Nu kitu namina hadis takriri. Nya hadis takriri teh ya nitah henteu, nyaram henteu. Kana dob-dob teh. Tapi upami ahlul hadis ngadugikeun hadis takriri, alusna urang ngamalkeun nu mana? Ngamalkeun nurutan Nabi, lain nurutan sahabat. Gitu. Jadi contoh punten, sim kuring teh naroskeun ka pun guru. Kang, di suntik henteu? Henteu. Kumaha tuh suntik lah? Urang mah nitah moal cenah. Nyaram moal. Ari akang henteu. Tah berarti abi alusna nuturkeun saha? Nuturkeun masyarakat teh. Nah, tah kitu diantawisna mah nya. Jadi abi mah henteu teh nyaram atau mah enggak.
bade divaksin mangga henteu wae sawios. Dan abi mah nurutan pun guru gitu. Tah Kanjeng Rasul ge menyikapi Rasul kana dob-dob gitu. Nya teu nyaram, ulah eta ulah teu nyaram. Henteu saha nu lapar enggal tu ngiring ngariung. Henteu cicing Kanjeng Nabi mah. Hadis takriri, diam mah diam. Nya teu nyaram teu miwarang cicing we Kanjeng Nabi mah. Nah, jadi bilih aya nu nuang wae nya mangga gitu. Bade nurutan Nabi langkung utami gitu maranan. Ya, gitu. Ieu mah bayawak, bayawak dob-dob gitu nya. Kade tadi di mana mah di Indramayu mah bayawak eta mah asli kan. Bayawak. Sok geura jalan-jalan di Indramayu kota. Seueur sate bayawak aslina. Abi nuju latihan SAR disuguhan sate bayawak. Ya, naon cenah sate bayawak? Enak cenah ge. Ya, asa naon cenah asa tambak cenah. Asa lauk tambak. Kuping mah da. Dengan dalih ya hadis eta pancena Nabi ge nan bayak bukan bayawak eta. Ieu nagenan bentukna ge da rada mirip sih tapi beda. Ente teuas kulitna ge dob-dob mah nya lembut gitu. Tengah bahas naon eta Roemnya. Imam Roem. Jadi memang beliau itu ahli tasawuf, ahli Quran tetapi fikihna sok ngangge Daud Dohiri. At-tasawufu mabniun ala salasati hisolin tasawuri Imam Roem mah ciri khas orang sufi itu ada 3 di antawisna atamas suku bil fakri betah dina kafakiran. Saya cita-cita yang beunghar pokona mah sufi mah cenah ge. Wal iftikor jeung senantiasa merasa butuh ka Allah, butuh ku ibadah. Kitu nya. Wa tahaqquk bil badri wal isar nya. Pada kenyataannya sering berbagi resep mere kitu nya. Jeung resep ngajangan ka batur nu aya di bere tuluy hayang ngajangan ka batur eta ciri sufi cenah. Lain dikekeuweuk diasupkeun kana sakunya beda. Ya. Tah eta. Wa tarku ta'arud wal ikhtiar jeung tara ngasong-ngasongkeun diri, tara hayang kapilih, tara hayang naon eta ciri jalma sufi. Pilih no abdi jeung nomor sakieu kade ngihilap wah eta sanes sufi eta teh kade cenah ge. Menjadi garbit ya. As-sufi man sofa minal kadar cenah aya deui saur kaul sahal mah orang sufi itu adalah orang yang senantiasa bebersih tina kotor. Dohir batin. Wamtala minal fikri sirahna terus mikir, tafakur. Wastawa indahud dahab wal madar. Sarua cenah antara emas jeung naon teh cadas ogenan. Dikeur jalmi nu tasawuf mah bedana emas jeung batu kerikil lah gitu-gitu. Sarua wae cenah bedana. Eta geus asup kana pangkat sufi cenah cek anjeunna. Asa lagi beda keneh mah. Tan asup lah. Wan qata'a ilallah minal basar udah putus hubungan jeung manusia maka Allah we nujuna. Itu jadi henteu aya gangguan di manusia teu kaganggu cenah ge hubungan jeung Allah teu kaganggu ku manusia. Kenapa kita harus berpegang teguh karena sunnah? Tanyambung betna idla dalila ala tariqi ilal ilah ila mutaba'atur rasul al-mukmila. Ya. Karena tidak ada lagi petunjuk yang bisa menyampaikan seorang hamba kepada Allah melainkan harus mengikuti sunnah Rasul. Ya. Kan pidawuh Allah di surah Ali Imran ayat 3 hiji ning. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Asal tadinya. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Bejakeun ku anjeun Muhammad. Lamun aranjeun bener cinta ka Allah, fattabi'uni tuturkeun kaula gitu. Tuturkeun Nabi. Yuhibbukumullah, maka tidak akan bertepuk sebelah tangan. Kita mencintai Allah kudu dibuktikan kudu turkeun Nabi baru Allah akan mencintai. Tarek cinta kumaha Allah sementara kakasih Rasul teu dituturkeun, nya kakasih Allah na teu dituturkeun gitu.
Wa yaghfir lakum dzunubakum jeung Allah baris ngahampura kana dosa aranjeun. Jadi ku cara ngalakukeun pasunatan teh salah sahiji fadilah ngalakukeun sunat teh matak ngagugurkeun kana dosa. Jadi keur nyuhunkeun mahabbah itunya sok disuhunkeun atini mahabbataka wa ma'rifatak. Ya. Boleh eta teh ya Allah abi hoyong dicintai olehmu, boleh. Tetapi sebetulnya inti nama, ya Allah berikanlah rasa cintaku kepadamu. Nah itu hese mah. Dakanya Allah mah kurang kumaha gitu kan. Orang tuh nyaah, tuh bisa dipikir nyaah gitu. Memunculkan rasa cinta orang ke Allah itu hese mah. Ya. Bangkar warah gitu. Ari Allah mah geus pugu deudeuh da Rahman Rahim Allah mah. Ya, kanu kafir kanu kumaha geuna nih. Di rezekian di kumaha urang teh kurang kumaha. Ngan ieu hate urang na bangkar warah teu daek cinta ka Allah na tamatak disuhunkeun bade dikir teh ningan antini mahabbataka wa ma'rifatak. Ari mahabbah dipepenta ka Allah sementara syarat utama na mutaba'atur rasulna ditinggalkeun. Jadi upami orang hoyong mahabbah ka Allah hoyong ma'rifat ka Allah nyawayana kudu daek milampah sunat kitu nya. Wa idza arabta dzalika mangka sabada urang apal cenah geunan karena eta syarat mahabbah yang kudu nuturkeun Kanjeng Rasul patatabian ahwalahu kahiji tuturkeun nuturkeun ahwal itu sabar tawakalna perihna juhudna Kanjeng Nabi itu ahwal ya. Wa af'al pada melanana bagaimana Rasulullah cara berjalan makan tuangna jiga kumaha tidurna jiga kumaha gitunya. Wa aqwal cariosanana ya lemah lembut gitu tah. Wastiqro'iha tuh istiqro'na termasuk naon tadi hadis takriri nah. Mungkin ngaya di dia. Lamun Kanjeng Nabi teu nuang kana dob-dob urang ya saena mah ulah nuang gitu. Nah. Wala ta'dil anha ulah rek mengkol anjeun cenah tina eta pasunatan. Abdullah bin Mubarak, nah Abdullah bin Mubarak salah satu ahli tasawuf, imam besar tasawuf juga. Kadugikan, tak ieu mah diserat dina kitab ieu ge dina Bidayatul Hidayah Imam Ghazali ge aya. Man tahawana bil adab uqiba bihirmani sunan kapungkur aya ieu. Menuju pasaran. Saha jalma nu ngagagampang kana adab, pasti dia itu akan terhalang untuk menjalankan pasunatan. Lamun adab-adaban geus ditinggalkeun itunya eueuh kasopanan komo keur ngalaksanakeun pasunatan. Jalma nu teu boga adab lah jalma teu waras, jalma boragajul pastilah ditanya tahajud teh tadi pasti moal kahalangan ngalakukeun nu kituna jalma nu ninggalkeun adab mah. Wa man tahawana bisunan uqiba bihirmanil faraid. Ayeuna lamun jalma geus ngagagampang kana sunat, sunat ieu uqiba bihirmanil faraid suatu saat ku Allah bakal dihukum dengan cara terhalang melaksanakan kafarduan. Mun jalma geus ngagagampang kana sunat kadituna engke bakal wani ninggalkeun fardu. Ya, lamun kana sunat ngagagampang lila-lila mah bakal wani fardu ge ditinggalkeun. Wa man tahawana bil faraid lamun aya jalma geus wani ngagagampang kana fardu, wani ninggalkeun fardu, uqiba bihirmanil ma'rifat, pasti moal nyampe ma'rifatna. Salat tara, puasa tara, ngaku ma'rifat lain, mamarifatan. Itu da farduna ge tara dilaksanakeun. Nah, gitu. Bade kenal ka Allah kumaha sementara farduna wae teu dilaksanakeun. Rek disiplin dina fardu kumaha ada sunatna ge teu dirojong gitu teu dilaksanakeun. Rek cinta kana sunat kumaha adab-adabana ge henteu diraksa teu dijaga. Nah sapertos jadi saling berhubungan nya. Sapertoskeun saur Buya Ar-Razi nya kamari dina siaran langsungna. Ketika aya jalma kamu jangan dulu mengkaji tasawuf, salat dulu yang benar cenah kitu. Nah justru saur Buya Ar-Razi lamun anjeun salatna yang bener kudu dibarengan ku tasawuf gitu kan.
Arek bener kumaha cenah salat na ari maneh can ma'rifat can kenal ka Allah na rek bisa nyembah Allah kumaha sementara anjeun can wau ka Allah na. Terus kitu nya. Nah demikian. Jadi kesimpulanana ya bahwa seorang yang salik, seorang yang menginginkan dugi wusul ka Gusti Allah mempunyai syarat yang paling utama yaitu mengikuti sunnah Rasul. Tidak mungkin seseorang bisa sampai kepada Allah sementara ia lalai di dalam melaksanakan sunnah Rasulullah SAW. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu